Jazakallah khairan katsira, supportnya untuk siapapun yang berinfak, bersedekah terlebih program cobaan pertama di hari Jumat malam setelah bubaran pengajian. Kita mangan-mangan ini, mangan-mangan karo jangan ya. Terima kasih. Barakallahu laka wa ahlika wa malika, sing berkah sing dilibatkan apapun hajatnya terwujud dengan ikhtiar ringan cobaan pertama di Jumat. Nuhun guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata balik deui ka ditu. Lamun urang tuluy berusaha ku ibadahna urang, ku salatna urang, ku wuduna urang, ku pangajianna urang, sangkan hayang nguatkeun iman, nepi ka hayang kuat iman teh. Pertanyaanna jang naon dek dipake naon lamun geus kuat. Sabab salah satu indikator agama layak dipertahankeun jeung henteu. Emutan abdi pun harus sadedenya, ke di dalam panggusa dede. Salila agama teu nyalamatkeun nilai-nilai kemanusiaan tinggalkeun. Majarkeun teh dasar sarua tinu Al-Qur'an da kitu. Salametkeun heula we diri urang, geureuh nepi ka ira dulu we sorangan. Teu ingat ka tatangga. Teu ingat ka baraya. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى ونحشره يوم القيامة أعمى A'udzu, aku berlindung billahi, kepada Allah, minasyaitani, dari godaan syaitan, ar-rajimi, yang terkutuk. Wa man a'rada, dan siapa yang berpaling, an, dari zikri, peringatanku, fa inna lahu, maka sungguh baginya, ma'isyatan dongka, kehidupan yang sempit. Wa nahsyuruhu, dan kami akan kumpulkan ia, yaumal qiyamati, pada hari kiamat, a'ma, dalam keadaan buta. Satu ayat lagi. Qala rabbi lima hasyartani a'ma, wa qad kuntu basira. Qala, ia berkata, Rabbi, wahai Tuhanku, lima hasyartani, mengapa engkau kumpulkan aku, a'ma, dalam keadaan buta, wa qad kuntu, padahal aku adalah basira, orang yang melihat. Sami'na wa ata'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukralillah wa ala ni'matil zahirati wal batinah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah.
Fa ya ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bersyukur atas nikmat umur beberapa saudara kita ada terkabar wafat yang biasa ngaji di situ tuh. Sebelumnya minta popotoan sareng pribados Ibu Eis Isna Suhardana nyungkeun pidoana ngantunkeun Jumat hari ini. Ya Allahumma gfirlah wa afihi hamha wa akrim nujulah. Mugia barjahnya dicangan. Kuburna dilegakeun. Amalna ditampi, dosana dihapunten, hisabna diringankeun. Ibu sahnya ahli pengajian yang menang doa. Si buta nusok didinya. Geus popotoan hari teh ustad popotoan engkak tong diparoto wae. Si ibu ge balik dah. Ya kamari ada saudaranya Mang Juju tah ya. Ada ini tadi ada yang wafat. Ya, semua kita bakal. Maka kalau istrinya Pak Usuf yang ngebor pompa tuh hari ini banyak yang pulang juga bukan karena Covid saja. Dan banyak saudara-saudara kita yang hari ini dijemput. Vanessa Angel geningan mangkuknya. Ya, tak tong ka Jombang kan. Tong ka Jombang tong sesetoriana mobil nih. Bukan itu penyebabnya. Memang ngecunuk waktu ningang mangsa, apapun penyebabnya itu sudah ada takarannya. Kapan, di mana, sedang apa. Syarat mati tidak harus tua, sakit dan miskin. Nujag-jag, sehat, berolahraga, berfutsal, bersepedahan, mohon. Nu gering geus mang tahun-tahun geura. Iceup we. Ya, jadi sanu ngaturna Allah. Sepakat ya. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mugia Bu Eis Hisna Suhardana ditampi iman Islamnya dikumpulkeun sareng keluargana jeung urang rerencanganna di surga yang sama. Amin. Kalau saya lihat captionnya Pondok Mambil Al Amanah tema hari ini luar biasa, ada guru-guru kita yang datang, tapi ada captionnya ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. 1. Sehat sebelum sakit. Bersyukur di pasien sehat. Mahal sehat. Mang Juju, alhamdulillah dengan doa-doa kita yang kita ikhtiarkan kepada Allah, semoga Mang Juju sehat seperti sedia kala. Amin. Bisa ngaji, bisa memotoran deui. Amin. Ibadah memotoran deui. Terus ingat sehat sebelum sakit, lapang sebelum sakit. Nah, ini ngaji hujan datang. Allah dilapangkan. Barang siapa yang dalam kesempitan ingat Allah, nanti Allah lapangkan dia. Di tengah-tengah kesempatan banyak manusia. Kalau ada seorang yang ingat Allah ketika sendiri, Allah ingat dia dalam keadaan. Jadi Allah bukan Singapura. Sehat sebelum sakit, lapang sebelum sempit, kaya sebelum miskin. Toh, aya narik bager manggeus miskin menyeri hate han babagi teh eueuh bagi keunana. Sehat sebelum sakit, lapang sebelum sempit, kaya sebelum miskin, muda sebelum tua. Nah, ngarorake keren. Kalian tuh keren. Ya, sian berapa usia? 40. Ya, kamu 7 tahun? 47 mana? Kamu ditamat? Kamu ngaren? Ya. Jadi belum tentu kita mengalami usia sia. Maka hati-hati, waspada, kullu nafsin dha'iqatul tua sebelum muda sebelum tua. Allah mencintai anak muda yang rajin kursi. Walaupun Allah juga mencintai orang tua yang rajin ibadah, tapi Allah lebih mencintai lagi anak muda yang rajin ibadah. Terakhir, hidup sebelum mati. Ingat 5 perkara sebelum 5 perkara. Tadi teh sehat sebelum sakit, lapang sebelum sempit, muda sebelum tua, kaya sebelum miskin, hidup sebelum mati. Oke. Tadi ayatnya At-Toha surat 124 surat 20. Eta nyaritakeun kahandeueul, kahanjelu, penyesalan banyak manusia di akhirat. Kenapa aku buta? Padahal baheula ningali ya Allah. Di bejaan tah sok ngaji mah. Awas kieu maneh lolong di akhirat walaupun di dunianya beuntak. Siapa mereka yang buta di akhirat?
Musok ngalolong-lolong maneh karena aturan Allah. Musok nongkalekeun karena panggero Allah. Jadi lolongkeun ka Allah. Teriak hal, nah ya Allah anu jadi lolong, da baheula lama bentak. Punten. Abdi keur di Baitul Syukur, tanyakan panjang ujung belum. Saya ditemani dua ustaz muda. Muridnya Ustaz Asok. Tapi mulai tahajud eta ustaz kacai marawalilin. Urang kajebak jual yang serikeun urang teh. Amalilin urang teh. Tas kan ustaz malolong. Sieun katungruk kudu beuntar. Apa maksudnya? Ayeuna lolong ngawalilin keur naon? Cik rek nanya, ayeuna lolong sarena kumaha? Nyepur. Ayeuna bongkok? Teh sok ka mana karep? Ali meuli kasur keur naon? Keur bentak, sare mah mah di ladangan. Serius teh. Eta nu lolong mantikna hade nya. Sana usah makan poe, mawalilin keur naon? Sieun katugruk kudu beuntak. Sakapun urang nu beuntak sok balakah leuwih lolong ti nu lolong. Aya teh nu lolong lamun kasusukan. Oh, udah apik atuh nu lolong. Ka urang ulah sampai dibere anugerah cahaya panon ningali jeung caangna tapi mengpoekeun kana ayat-ayat Allah. Kita ku Ustaz Deden sekali dibaca ku urang. Oh, loba nu hanjelu di akhirat teh itu sabab dia membutakan diri, tidak pernah membaca ayat yang tersurat Al-Quran, ayat yang tersirat terjadi berupa kenyataan. Ini teh apa ini teh? Dan hujan itu jadi masalah, malah jadi berkah. Betul tidak? Ya. Nah, karena malam ini ada dua guru kita, Ustaz Fahmi dan Ustaz Hamdi Boni. Mangga ka para masyayikh kok ngadongeng naon we di dieu mah Sultan mah bebas. Ustaz Fahmi kalau Ustaz Hadi sudah datang ditunggu kehadirannya. Ustaz Fahmi mah pangadongengkeun ka barudak. Mana Ustaz Fahmi? Assalamualaikum, Sampurasun. Pakai sorban, makan kurma. Jangan lupa cobaan pertama. Ya, setiap hari Jumat di Masjid At-Tahajud bersama Pak Ustadz Effendi. Jangan lupa bersedekah karena nanti kita akan merasakan bagaimana dahsyatnya bersedekah. Cik menta rokok sabatang. Alhamdulillah rabbil alamin hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang napakuran anu geus dicukurannya. Anu dicukur dia. Anu cukurnya. Tapi bukan cukur berjamaah dia teh. Cukur gratis. Enak orang nafakuran anu sakumna nu kurang geus dilakonan. Nu paling deet kahiji. Salat wajib mah mung cukup 5 waktu. Beres? Tapi pas sunatanana nah hambut riil. Rawatibna, qoblana, ba'dana. Beres? Can tahiyatul masjidna, leres? Can sukul wuduna, katambahan can duhana, naon deui? Can tahajudna, can tobatna, can sagala rupana. Cikan hambut kudu kadinya. Nu wajibna mah saeutik tapi pasunatan loba. Lamun digilakeun kana kehidupan orang sapopoe aya paribasa siga kieu ti kolot. Bab urusan kehidupan omat komo isuk incek mangi rumah tangga mamahi saku hiji minimal kudu boga saku dua. Nah itu adalah bapak ngabutuh buah-buah gitu oke dan gening cangkang tuh tiket surga orang menang lamun ngan seukur ngalakonan anu wajibna jika tapakuranan teh matak tina lalakon kahirupan ulah ngarasa cukup ketika ada urang mah nu penting mah keluarga urang we hungkul nu salana Aisyah tetanggaan jeung batu
Emang lamun tetangga maneh tetangga urang lamun urang hungkul nu salamet terus tetangga urang teu salamet nyaman hirup sosoranganna. Da meureun kasolehan mah kudu dibentuk ku masyarakat, teu bisa ku sorangan. Jadi ulah hayang soleh sorangan, ulah hayang salah sorangan. Da geuningan kewajiban mah teu cukup nutup panjang meunangkeun tiket surga. Justru pasunatan eta anu bakal insyaallah salah sahijina anu bakal urang nepikeun menang tiket surga tinu harti mardotil mardotillah. Kedua, tiap pengajian, tiap jumaahan, tiap sakumna nu urang ngalakonan ibadah-ibadah ritual udah geuna naon? Biasana udah geuna naon? Pajarkeun teh ngarah nguatkeun keimanan, leres? Nguatkeun katakwaan, leres? Cik lamun geus kuat tapi kumaha teh? Iraha urang meunang mangsa kuat iman urang, iraha urang meunang mangsa kuat takwa urang. Lamun geus kuat teh dipake naon? Hayo we milu pengajian, hayo we salat sagarupa cek paribasa jang nguatkeun keimanan. Pertanyaanna jang naon lamun geus kuat? Jang naon? Eta hiji. Kira-kira nah nepi kudu kadinya. Sabab lamun saur Ustaz Deden mah salah sawios tina kautamaan urang ngadeukeutkeun diri ku cara ngaji memahami Al-Qur'an. Pada dasarnya teh bakal ngadeukeutkeun urang kana kahirupan. Tapi kade udah geuna lain kematian, tapi keabadian. Kata kadang-kadang urusan kematian sok dipake nyingsieunan Ustaz Epi. Oh segera pae. Teu naon kan kade eta lain tujuan hirup. Masih panjang lakon. Tapi lamun ku urang deuketna kana Al-Qur'an ngan saukur nepi kana kematian, can anggeus ngaji. Sabab udah geus urang mah mardotillah. Maot mah salah sawios panto anu bakal ku urang kalakon. Lain tujuan hirup kade. Sabab udah geun karituna naon? Rek sehatna urang, cung nu hayang sehat. Sadaya cuk nu hoyong sakit henteu angger kabagian. Cuk nu hayang bagja, cuk nu hayang ripuh angger kaasaan duana oge. Ngan pertanyaanna siga tadi sok kumaha didugi Ustaz Epi. Ketika maneh manggih bagja dipake naon ka bagjaanna? Ketika urang manggih ripuh dipake naon ka ripuhan urang? Da eueuh jaminan ceuk nyai akang silaing rek beunghar rek sangsara nah jadi ahli surga cantang tuh. Najan didinya ngaku-ngaku sebagai ahli ibadah dijamin ahli surga. Wallahu a'lam. Kan patarosadana keur ninggang urang manggih ripuh dipake naon ka ripuh urang. Keur ninggang urang manggih bagja dipake naon ka bagjaan urang. Sabab loba nu dicengklak bok keur ripuhna, bok keur bacana. Majalkeun teh di bangsa urang mah teu bebas, sagarupa teh hese, ngepikeun kana teuing. Kieu teu meunang, kieu teu meunang. Can di lockdown, can di kumaha, leres? Cuk anu sok ngaos Al-Kahfi, cuk sok ngaos Al-Kahfi, aya sok ngaos Al-Kahfi, atanapi anu kantos ngaos surat Al-Kahfi aya. Aya kanetanya. Cikan urang bebeunangan naon tinu ngaos surat Al-Kahfi. Naon alaeunana tinu ngaos surat Al-Kahfi teh. Cikan anu dipikaridoko Allah teh, anu hirup bebas liar di mana wae atau justru anu di lockdown di guha.
Ya. Jadi urusannya lain maneh dihirup bebasnya, lain maneh hirup di lockdown. Tapi kebebasan maneh, kebebasan orang dipakai naon kebebasan orang, sakumna dipakai naon ketika orang keur di lockdown. Rek di lockdown hatena, rek di lockdown sagarupana. Tungtungna mah kumaha sagarupa kumaha urang rek dipake naon. Ngan kacipta sapada harita eta teh kan abad 400-an. Kejadian di Ashabul Kahfi teh. Ketika salah sabios raja di ditu teh maksa teu meunang aya nu nyembah salian anu disembah kumanehanana. Nepikeun ka lamun aya jelema nu nyembah salian nu disembah ku raja, tuluy donet kabeh. Iwa 7 jami, aya menyebutkeun 5, aya menyebutkeun 6 awalna teh. Nah, di lempeng tina surat Kahfi walaranana aya di dinya sadaya, aya 7 jami. Labina sabaraha tahun di lockdown, Ibu Haji kemarin di lockdown kuragara sabaraha sasi? 2 tahun, tepangkat 3 tahun pengintennya. Kahfi mah 308 tahun di lockdown na oke. Kawin nanti 200 tahun, oke? Udah. Nah yang ada hareun balik deui di lockdown deui 8 tahun. Kira langsung seperti gitu lah gambaran panginten. Di lockdown deui total jumlah jamnya tina surat Al-Kahfi 308 tahun. Tah kejadian anu tina surat Al-Kahfi teh lain aya catatanna lain dina Al-Qur'an hungkul tapi tina Injil oge aya disebatkeun diabadikeun. Tapi patarosanana we deui. Zaman harita nu ditanyakeun teh maneh nyembah naon lamun teu sarua sesembahana paeh. Ieu nu jadi kusim kuring jadi emutan. Nah bet urusan sesembahan nepikeun ka pakuat pake jeung urusan kerajaan. Pakuat pake jeung urusan kekuasaan, naon hubunganana, naon rugina gitu. Nepikeun ka anu beda jeung pangawasa di doreng. Di budak-budak. Jika ayeuna aya moal presiden gara-gara beda sesembahanana langsung didodeng kitu aya moal teu karasa. Ya, teu karasa. Da ilahna geus lain urusan nu kitu bungkeul kana geus beda. Pertarungan pada masa kenabian lebih kepada urusan-urusan namun kita membaca sirah nabawiyah, sirah nabawiyah manawa termasuk sirah Nabi Rasulullah SAW, seolah-olah pertarungan nilai-nilai tauhid yang sifatnya langsung berurusan dengan ketuhanan, lain berurusan dengan kehidupan. Tak iya bakal ngajawab di permasalahan, nah bet urang kudu muatkeun iman, nah bet urang kudu muatkeun ketakwaan, ieu jang naon. Nah, lamun imanna orang kuat, lamun takwana orang kuat cukup. Eta coba jam tiket orang menang ridho Allah. Uidoi kena sirah tadi. Pada masanya yang jadi pertaruhan adalah mana yang nyembah naon, lamun beda sesembahanna di dunia. Zaman Ibrahim sami siga gitu. Sami. Urusan sesembahan. Kudu sarua kabeh. Jika lamun urang ngukur kana zaman urang kiwari ayeuna, sesembahan urang naon? Allah, Tuhan atau cuan? Pajarkeun teh lamun teu boga duit hese hirup hiji. Pajarkeun teh lamun teu boga motor hese ingkah dua. Pajar geus teh mun teu boga mobil, teu make mobil, hese ini lamun hujanan, tilu cenah teh. Jika lamun kitu dongengna kira-kira anu sesembahan urang teh nu mana? Teu karasa. Situasi kondisi urang ayeuna henteu memang langsung ngomongkeun urusan ketuhanan. Da kabeh ge ngaku Tuhan urang mah hiji.
Allah urang mah esa. Ngan tinu prak-prakanana eta nu kemudian tanpa sadar mental urang dirusak. Aya ancaman ti Gusti Allah lamun urang teu boga duit bakal asup neraka. Keheula yang naruh sadepi aya ancaman lamun urang teu boga duit disiksa di api neraka. Tah, siksa pamajikan paling dia mulai dikunci, di lockdown, menang jatah, neraka pisan. Mana setoran? Mendesak kieu, mahina itu. Tapi ancaman yang paling gede itu Gusti Allah di antara naon lamun urang mutuskeun silaturahmi. Ya. Nah, urang jarang dipahami bahwa memahami silaturahmi itu teh bagian dari kunci rezeki. Jika dia boga duit 5 miliar we, di sasaku. Tapi teu kaci ka mana teu kaci teu wau jeung sasaha. Manfaat eta duit 1 miliar 5 miliar. Tapi najan teu boga duit ti paribasa. Teu boga jang nyangu-nyangu aja, tapi akur jeung tetangga, akur jeung baraya hirup moal. Jadi nu hirupkeun urang teh saha? Duit, cuan, pabeasan, atawa naon? Tadi balik kana urusan nu tadi. Ashabul kahfi teh diuji ku Gusti Allah. Rek urang bebasna, rek urang teu bebasna, pada dasarna dua-duana ge ujian. Rek urang manggih bagja, rek urang manggih naraka, ti nu kahirupan sapopoe sarua ujian. Ngan sakabeut urang narimakeunana ketika manggih ribu kakara disebut keur diuji. Palebah kersena alhamdulillah ayeuna mah bagja, alhamdulillah cemorang kali tos tiasa lompat. Alhamdulillah morang kali tos tiasa lompat. Tos tiasa naik sepeda. Palebah cilaka. Alhamdulillah tos kapese motor, palebah cilaka. Kan teu karasa tapi kadinya. Padahal sakumna urang boga pangabisa, naik pangabisa ti hiji ka dua ka tilu. Sarua kabeh ge ujian. Ada abdi mah dijabi bodoh. Keheula. Kade urang eureun tinu bodoh, manfaatkeun kabodohan urang. Kan urang kudu ingat, eueuh nu ciptakeun ku Allah hiji. Haun anu teu manfaat. Lamun urang nepikeun ka ngarumasakeun diri urang jalma bodoh, cikan bodohna urang teh dipake naon? Ulah eureun dina kabodohan. Lamun urang ngariksa diri urang teh jalma lemah, cikan lemahna urang naon manfaatna? Ulah nepikeun ka eureun dina rasa lemahna urang. Lamun urang gemasa jelema boga tanaga, ulah eureungan suku ngarasa boga tanagana, cikan dipake naon tanaga urang. Sabab tadi teh rek urang boga, rek urang teu boga, duadana ge sarua ujian. Rek dibebaskeun hirup, rek dibebaskeun hirup ge sarua. Aya tinu maksiat diuji, aya tinu non maksiat oge sarua diuji. Alhamdulillah abdi mah tos teu maksiat. Alhamdulillah. Oh my. Dengan kurang dicek tinu teu ka maksiat oge sarua eta teh ujian. Komo deui. Kisah Ashabul Kahfi ngagambarkeun oge ka urang teu sakumna kaumuman anu keur usum teh bener. Dan geuningan anu bener mah ngan 7 urang anu dilopet. Pajarkeun urang teh da enak keur usumna anu, atuh mimiru kumaha sakumna usumna. Nepikeun ka urusan anu dianggap bener oge, nuturkeun ka umuman. Da umumna kieu di abdi mah. Da usumna kieu di abdi mah. Heueuh, pek masia eta mah.
Pikiran sia di jalan-jalan sia eta mah. Dalam kita buksa paksa. La ikraha fid din qad tabayyana rusdul minal ghayy. Mangga. Ngan inget eta contoh teh geus loba. Ai Nabi mimiti di zaman Makkah sabaraha urang menjadi Islamna. Sabaraha urang? Kadituna dibaturan ku istrina nya. Satos dibewarakeun, satos turun di gunung Gua Hiro teh istrina. Lajeng istrina comel kanu jadi tuang paman anu ahli kita. Tah ngan tiluan di baturana oge. Atuh ku aki jeung ku mangna mata mah katur-katutup kadu-kadu kanyaan kan jadi incu. Tapi urusan keyakinan man karek duaan sapada harita teh. Ya waniannya. Nanti luar. Ayeuna urang ngabrik kedua kawan. Saya lah. Wani direungkeun jeung wani dikawinkeunana batur mah. Terus sakabuk urang teh sok kieu mun rek aya gerakan kahadean teh. Batur urang mah. Tah, nyeklik teh hiji teh penyakit. Ai batur urang teh saha? Jalma tah nu maha kawasa. Seeutik. Siga urusan pastabikul khairat sareng al-azalu minasa syaitan. Kita kayak diperintah oleh Allah, oleh Rasul Muhammad harus berlomba-lomba dalam kebaikan. Tapi kade lamun resep rusuhan teh sarwanya kalakuan ya ipis teh lah ipis balabah mana nu hadena balabah nu goreng mata kemudian bet akan diudangkeun jarum hate tapi kalau muatkeun iman teh kadinya ninggal kurang mereka teu salah sebab saya yakin insya Allah dan nilai-nilai kehadiran ti Gusti Allah bang dititipkeun kabeh dinu dada-dada kabeh masing-masing jelema cek paribasa teu kudu diajar ngaji ku sadeping ti salah mana nu salah mana nu bener. Mana nu pimadoroteun, mana mata pimaslahateun geus apa kabeh oge. Ngan masalahna dipake teh jarum hatena. Tuluy eta hate teh dieusian naon. Mata balik deui ka ditu. Lamun urang tuluy berusaha ku ibadahna urang, ku salatna urang, ku wuduna urang, ku pangajianna urang, sangkan hayang nguatkeun iman, nepi teu hayang kuat iman teh. Pertanyaannya jam naon dek dipake naon namun geus kuat. Nah kan cukup kan seukur jang nyalametkeun diri urang sorangan, nah kan seukur cukup jang nyalametkeun keluarga urang sorangan. Kade. Dalam urusan ebi hirup sorangan mau loba babaturan siga kieu. Cing cirining naon? Lobaan kieu teh lemah saebi teh. Lemah orang teh butuh batu. Panggeuikeun urang. Pangingetankeun urang. Ulah poho silih ingetan. Da urang geus sarua jalma. Justru salah satu titik kelemahan bangsa urang ketika lamun geus teu silih elingan. Geus teu daek silih geuingkeun. Loba nama dulur urang teh muslim pakai Islam kan. Tapi pahare-hare. Dabungan tadi filosofi nu dipake naon? Nu penting mah urang we. Baca. Nu penting mah urang we heulaanan nu salah mah. Nu penting mah urang we heulaanan. Majarkeun teh dasar sarua tinu Al-Qur'an da kitu. Salametkeun heula we diri urang. Geureuh nepi ka irah dulu we sorangan. Teu ingat kata-kata. Teu ingat kabaranya. Sabab salah satu indikator agama layak dipertahankeun jeung henteu. Emutan abdi punten sadedenya ke di dalam panggu sadede. Salila agama teu nyalamatkeun nilai-nilai kemanusiaan tinggalkeun.
tinggal. Tapi lamun hadirna agama, terlebih ajaran Islam buat saya bukan agama, tapi beyond religion, melampaui pemahaman agama. Makanya di Al-Qur'an disebut lagi adin. Bangga kayak sadede dibongkar naon adin teh pemahaman. Beda rumusan adin jeung definisina jeung agama. Behdituna, nah kemudian disebut ke Al-Quran teh sebagai sifaun ubah nya geus karasa atau karek sesebutan hunkul kadenge pedawe cek ustad Al-Quran teh ubah geus karasa kok diubaran ku Al-Quran lamun acan berarti can jadi mujizat Al-Quran jeung urang sebagai Al-Quran sebagai obat kade ulah cek cenah namun ngan syukur cenah bakal gampang jika benar geus nepi Al-Quran sebagai obat yang jadi urang atau karek nepi cenah beda cek ustad Al-Quran teh sifat nya Al-Quran sebagai petunjuk kehidupan atau karek cenah cek ustad bisa edik jalma deket di Al-Quran tapi justru malah ngejauhan kehidupan asap patong-tong sebab yang saya pahami Al-Quran hadir sebagai bagian dari gerakan revolusi sosial gerakan perubahan peradaban anu tadina bangsa pasar Quraisy di Mekah Madinah dagang sangeunahna curang sakitu rupa sangeunahna we beunghar-beunghar kismin tapi kudatangna Islam tepira negahkeun nilai-nilai keadilan kade ulah curalik tinu takaran kade kudu sing jujur tak nu matak seungit hartina hadirna Islam teh sebagai mere solusi lain mere revolusi nah beuti urang nepikeun kejadian aya tetangga nepikeun ka embung dipasang toa gara-gara loba nu adat ngagandengan usare oke, aya kan nya gitu. Buah-buah teuing teu salah-salah teuing batu mah da meureun heueuh da keur hees. Nya. Tah buah-buah urang nu make speaker ngan saukur gogorowokan teu mere kebaikan. Ayeuna batungan saukur ngarasa kaganggu ku urang, tapi teu meunang kahadean tinu urangna. Kade. Mata kuduna kudu hade kana tangga. Jadi cara mikir saya mah ketika aya batur ngarasa teu nyaman gara-gara urusan speaker. Oke? Lain batur nu teu eling bobo urang nu teu eling. Teu hade kata tangga. Dalam mun hade kata tangga mah coba dibasa pasang tena 50 500 meter ge ku tangga dikacikeun mah kacing mah di SSC. Tapi lamun hade beuti SSC lamun urang boga hajat. Kan teu pira nyawanya. Bobo urang goreng patut kata tangga. Orang goreng patut kasih RT, goreng patut kasih RW, akhirnya dipersulit. Nah jadi bisa jadi gerakan-gerakan orang teh hese ngalengkahna, hese seungitna buah. Urang ngan sok minta kuat iman, kuat katakwaan, tapi teu nyaho rek dipake naon keimanan urang. Teu nyaho rek dipake naon kekuatan katakwaan urang. Sana mina Hansa tes dimana lain ke Hansa itu kita orang salarea rukun iman aya sabari sah 5 baik non lain sah iman 1 iman ke Allah, kedua iman ke malaikat Allah, kitab Allah, Rasul Allah, hari akhir, qadar dan qadar. Jadi kenapa 5? Kena eta nu famous anu terkenal. Jika nah bentuk kudu iman kanu genep eta. Pertanyaanana selanjutnya adalah prak-prakan kumaha? Iman ka Allah jika prak-prakan kumaha?
iman ke malaikat kan pernah kumaha nepikeun kan nilai iman anu genep ieu bener-bener bisa nyelametkeun hirup urang menang kebahagiaan di kehidupan urang menang ketenangan ngasaan ku genep iman eta urang tenang hirup padahal muka mari tanya diobrol salah sabios numutkeun Imam Al-Baihaqi cabang iman terlebih ke ayat 77 tapi nu terkenal kan genep kantos aya nu nguping an-nadzafatu minal iman kantos oke ala hiji ini eta an-nadzafatu minal iman hartosna naon kebersihan sebagian dari iman atau ibak ke acan atau sudu atau singkat huntu alhamdulillah tanya kebersihan sebagian dari iman Ustadz Epi gogorokan kama mana kade jaga wudu ya padahal ku urang diterjemahkeun sebagai kebersihan sebagian daripada iman ari wudu bersihkeun nyucikeun hari wudu ngabersihkeun mensucikan teu salila nu ngabersihkeun bisa mensucikan tapi lamun anu mensucikan insyaallah bakal ngabersihkeun jika naon anu dibersihkeunana naon anu disucikeunana ieu contoh bagaimana orang memahami kumaha carana negahkeun nilai keimanan. Ieu nu leutik nu sapopoe ieu panyakit urang nu luntah di mana-mana. Bungkeuleukanana an-nadzafatu minal iman. Kebersihan atau bahkan lebih dalamnya lagi kesucian sebagian daripada iman. Kabayangna kumaha negahkeunana nyeun wadah runtah, miceun ulah di mana wae. Sakitu kumaha lamun hatena teu bersih tah buah-buah lain saukur an-nadzafatu minal iman teh lain beda WC barau jengkol WC barau beuteuy lain urusan runtah di mana wae da lain teh nyaho nu runtah di mana wae teh lain teu pira hatena kotor hatena nu teu dibersihkan anu antumna nah jadi teu wadah runtah di mana wae oge anggar sakitu wae an-nadzafatu minal iman itu urusan ruh bersihan hati kan bongkan ku guru urang Barepto praktekkeunana tuh lah anak, karena lagi pelajaran minimal ulah micen utang di mana. Tapi kita dengan salah sahiji tindakan. Kata oleh harita juga abdi amangat bedana muslim dengan muslim di NTT. Nu muslimah bararesi minimal wau jeung cai wudu. Eta kontras bisa di ditu. Jadi betul kecil di KB dan KB ngakukeun. Oh sih. Teka ciri, da KB tukang wudu. Jadi itu mah ciri bisa. Mana nu tukang wudu malah ini tara kanyahoan pisan moal. Jika kira-kira lamun nilai-nilai an-nadzafatu minal iman lain dengan seukur urusan micen duntah. Tapi ngabersihan hati jika bakal aya iri dengki moal jeung tatangga. Jika ayah bakal goreng hati, mau ajeng dulu. Tak iya orang bersihanan galana. Kira-kira lamun nilai an-nadzafatu minal iman urang diluaskeun, dijembarkeun manana. Kira-kira pikumahan urang hirup jeung tatangga. Kira-kira bakal pikumahan urang hirup di keluarga. Kira-kira bakal pikumahan urang hidup berbangsa jeung bernegara. Kadua baheulana. Selain an-nadzafatu minal iman aya deui anu geus famous, anu geus terkenal. Al haya'u minal iman.
Naon artinya? Al haya'u minal iman. Era sebagian, malu sebagian dari rasa iman. Boga ka era teh lamun aya tetangga can bisa mayar sakola terus kurang dibayar tuh. Boga ka era teh lamun aya tetangga can bisa dahar tapi urang seubeuh sorangan. Boga ka era teh lamun urang geus teu boga hutang tapi tetangga urang masih keneh boga hutang. Jika boga ka era teh lamun boga tetangga imana bocor tapi imah urang teu bocor. Jika boga ka era teh lamun jika negahkeun dua nilai iman we heulanan praktekkeun di urang sabogoe. Al haya'u minal iman yang an-nadzafatu minal iman. Jika bakabe kumaha? Ieu teh udah geuneuh kan nomor genep. Hiji sampai genep udah geuneuh teh kabeh kadinya lompatna teh. Nilai-nilai tahu. Jadi orang bakal hese nerapkeun nilai iman ka Allah, ka malaikat, ka Rasul. Lamun urang teu bisa ngabangun nilai-nilai anu 77 cabang iman nu sae prak-prakan aya di dinya. Bakal karasa naon nikmatna urang menjadi abad di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tah ku kituna mudah-mudahan ikhtiar urang negahkeun keimanan urang, nguatkeun nilai-nilai keimanan urang lain ngan seukur agul hayang menang tiket surga wungkul, tapi kumaha carana hadirna urang negahkeun nilai-nilai umat urang sakumna Islam hadir di muka bumi jang mere solusi ke hidup kitu oge hadirna urang anu ngayakinkeun diri la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, hadirkeun diri urang sebagai generasi-generasi rabani yang mampu memberikan solusi dalam kehidupan. Al-Qul qahata wa astaghfirullahi wa lakum rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan katsira ka Ustaz Fahmi, mudah beliau sehat selalu dan terus berjuang dengan segmennya. Urang doakeun para muwakif, para donatur, para ahli infak dan sedekah, begitupun zakat. Ketika mereka punya hajat, Allah ajaibkan hajatnya. Allah permudah, Allah lancarkan. Siapapun yang ambil bagian dari perjuangan dakwah jihad di jalan Allah, karena ada hidup setelah mati, ada akhirat setelah dunia. Jangan sampai kita tergolong manusia-manusia yang buta, padahal awalnya kita melihat disebabkan tadi biwirame hati jempek, otak perek karena gawe talalangke, kelakuan juga bangke, capek gawe teka pake di teke. Maka keureun ngaji teh tiris-tiris ge, hujan-hujan ge nya. Karena kesempatannya hidup ini sebentar saja. Ulah sampai menyesal di awal mah pendapatan. Itu teh keur diajar hanyeulu ieu teh. Tapi menyesal di akhir tiada guna. Tapi ka jelema yang balik deui ka dunya rek kikieuan. Berapa juta manusia yang hari ini ingin kembali ke dunia setelah wafatnya, tapi yang sholat. Kita bersyukur masih bisa sholat, bisa ngaji, bisa ngariung di nurakang, ulah ukur reang, sing sadar sakedeung di luar. Itu saja, mudah-mudahan besok biasa ada mabit ya, mabit. Lebih rencana rinap di dia ya tahajud besok. Latihan budak puting di dia. Terima kasih semuanya ibu-ibu sing sarehatnya. Boga hutang sing walunas. Nunggu sayang kawin barangin jeung jodoh. Nu sayang kutikennya. Ibu-ibu nu salakina larudet sedekahkeun. Ya, eta rudet teh. Aku lu kali ada astagfirullah walakum maafum minkum. Seperti biasa habis sholat jangan dulu bubar, ada remeh-temeh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana nu ada?